Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ateh ofisial di Manawai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya gusti anu maha suci, urang ayana masih keneh tiasa ditepang dan ngukendei. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Geot bagian anuka 86 na. Para wargi sadayana hapuntennya basa anu bagian ka 85 saleres nama eta teh leres kitunya, eta teh bagian anuka 85 ngan eta teh backgroundna 84 kitu nya, lepat ngedit kitu. Hapunten-hapuntennya. Atuh ieu dongeng teh mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi ti Palihan Cianjur. Kangge Kang Heri Supriyadi ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngewidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Mudah-mudahan Kang Heri Supriyadi kalih keluargi khususna umumna sadayana kaum mitra anu satia satuhu ngabandungan ieu dongeng salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan mulus rahayu berkah salamat dipaparin kaberkahan dina milik rezekina dina pakasabanana saalit sing mahi seueur sing nyasa sumangga kanu teu acan subscribe geurah subscribe heula ngihilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lain naon mamang mah sok bingah gitu. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadei dina grup-grup WhatsApp. Seueur lainnya media sosial anu tiasa dianggeun nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Mangga disursar share-sor anu saseueurna supados langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktu, sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Geot bagian anu ka 86-na. Kamari teh nembe dugi ka si Ujat bade nambut kendaraan gaib gitunya nyarios kaki patih teras kuki patih piwarang langsung nyamperkeun kaki Tanggul Sewu cenah gitu da sabab kita Tanggul Sewu anu nyepeng pasukan gaib di kerajaan Purajaya. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dung dung des. Para wargi sadayana, harita si Ujat nyamperkeun kaki Tanggul Sewu anu keur merhatikeun para warga anu keur ngababad tegalan. Sanggeus nepi kaki Tanggul Sewu katempo si Ujat jeung kaki Tanggul Sewu keur cumarita. Teu lila kaki Tanggul Sewu ngareret kaki patih anu rada jauh. Anu direretna nyatana kaki patih anu keur unggeuk. Atuh sanggeus kitu mah si Ujat jeung kaki Tanggul Sewu pating koleset ngaraleos teuing rekaman. Sanggeus rada anggang ti warga anu keur ngebukbak pilemburan. Kaki Tanggul Sewu jeung si Ujat pating larandeg heula. Kungsi nyarita reup. Kaki Tanggul Sewu meureumkeun sapasang panonna. Sedengkeun si Ujat mah timbang nempokeun bae. Burinyai, jreg. Telila antarana dihareupeun Kaki Tanggul Sewu ujug-ujug aya jirim prajurit anu pangawakanana jangkung badag. Nyah. Kaki Tanggul Sewu beunta deui.
sarta pok cumarita. Anterkeun ieu jelema ka patempatan anu rek dijugjugna. Eta jirim timbang unggeuk bari gancang nyembah. Tiasa antosan sakadapi. Abdi bade ngabantun heula babekelan ieu teh. Ceuk si Ujang. Ih, lain kita tadi atuh Jat. Da muala miki. Da parantos disiapkeun ti sanggalna oge. Nya, jung atuh buru. Teu talangke harita kene si Ujat ngagedig semoga gancangan muru kawangunan karaton. Kumaha kayaan tapal wates anu samemehna dijaga kumane teh aman atawa henteu? Kitanggul Sewu ngajak ngawangkong ka eta jirim. Tayuh nama tambah kesal ngadaguan si Ujat. Aman ki tayana naon ditang kapal wates mah. Syukur atuh ari kitu mah. Nya, tapi nanaonan make jeung kudu dijaga sagala. Kacangkel-cangkel beuheung we balas ngitenan kaayaan ki. Ari maneh kapanan bisa aya pihak walang geni anu neangan janggeot. Kumaha sia teh belegum? Kapanan budak anu ngaran si Geotna oge geus aya di karaton ayeuna mah ki. Moal wanion pihak walang geni oge ari kudu ngontrol ka jero karaton mah. Deui nya kitu nama. Engke we atuh urang tepikeun ka Prabu Purwita. Nya, kapanan matak dititah jaraga ditapel wates teh. Ari basa harita mah si Giotna oge can aya di jero karaton. Jeung barina oge deui perkara eta budak anu kiwari geus aya di panyalindungan Prabu Purwita teh. Bijana oge geus mimitis sumebar ka mana-mana. Bahkan jalma rea ge geus arapaleun. Sarta lila kulila bakal nepi kana celi Prabu Ruswana bijana. Moal moal wanieun nareangan deui ari geus nyahun kitu mah ki. Dikitukeun teh pikeun sakadapan mah Kitanggul Sewu timbang hulang-hulang. Tapi antuk nama ngadon unggut-unggutan sorangan. Telila antarana kurunyung si Ujat bari memawa gembolan datang nate. Jung gera arindit. Titip salam we nya ka guru maneh Jat. Kitanggul Sewu siga anu ngaburu-buru. Diestokeun pisan ki. Burinyai jeleg. Tanpa kudu dititah heula. Harita kene jirim jangkung badag robah wujud jadi manuk ekek anu ngempur dina palebah buntut jeung sapasang jangjang. Telila kalacat si Ujat naik kana tonggong eta makhluk. Sanggeus amitan ka Kitanggul Sewu langsung bae eta ekek teh hiber ngawang-ngawang. Saluyu jeung panuduh si Ujat anu keur tumpakna. Pohara lilana lalampahan anu kudu disorang ku si Ujat teh. Sok sanajan numpak ekek ka jajaden oge. Dabubuhan jarakna jauh ka Ciida. Tapi ari ku hantem di kereyeuh mah antukna teu burung nepi ka luhureun wangunan imah. Anu salila ieu jadi panganjrekan guruna. Nyatana Bah Apung teh geus mimiti poek kaayaan alam oge dina mangsa harita teh. Seot kalayang celek. Manuk ekek anu ditumpakan ku si Ujat nyirorot sarta napakeun sukuna di buruan. Sajrutna turun si Ujat, ekek oge langsung robah wujud jadi dedegan prajurit anu samemehna. Asup we da teu ditulakan. Sakalian deui ajak anu marengan maneh. Jorowokna anu ti jero imah siga anu nyahuun kaayaan di luar. Nepi ka kurang kerung dedegan anu jangkung badag oge mangsa ngadenge suara aki-aki anu nyelengkeung ti jero imah teh. Ari si Ujat mah biasa bae
datayoh nama lain karek harita ngalaman perkara anu sarupa kitu. Sanggeus uluk salam leuwih ti heula gura giru si Ujat asup ka eta imah. Jirim anu jangkung badag mah kudu dongko mangsa rek ngaliwatan lawang panto. Damang Abah. Hapunten pisan abdi joledar ka Abah. Tos lamin teu nepangan. Ceuk si Ujat kituna teh gura giru ngaranggeum sarta nyung tonggong leungeun anu jadi guruna. Lain nembalan. Bah apung mah surangah serengeh bari ngusapan sirah anu jadi muridna. Sagekna si Ujat dina tempat diukna. Ari jiri manu jangkung badag mah henteu pepiluun sasalaman timbang nyembah bae sakeudeung. Dina sikep awak anu puhara rengkuhna. Bah apung timbang unggeuk bari seuri. Sabot kitu teh gura giru bae si Ujat mah masrahkeun babawaanna kanu jadi guruna. Sok sanajan teu kungsi ditempuan heula eusina. Tapi katembung nateh paroman Bah Apung mah siga anu bungah pisan. Gening maneh teh geus boga babaturan ti bangsa anu kitu Ujat. Bah Apung rutret kanu duaan. Salah sawios prajuritna Purajaya ieu mah Bah. Diparentahkeun kuna nyepengna kangge jajap abdi ka dieu. Dari ngandalkeun tumpak kuda mah tebih kacida buat iraha dugina oge Bah. Oh, kita ngul sewu. Ai, gening Abah oge uninga. Nya apal atuh. Jadi ayeuna mah maranete gumati ka Purajaya. Mung abdi wungkul Bah. Ari si Kurai sarang si Jemlong mah bilukna ka pihak Walang Geni. Sarang abdi eta oge kawitna mah Bah ngan abdi mangali. Cik kumaha eta teh caritana? Pangna nepi ka papisah kitu maraneh tiruan teh jang. Geus kitu mah barabat wae si Ujat nyaritakeun pangalamanana. Pangna bisa biluk ka kerajaan Walang Geni nepi ka antukna mah malah milih tumetep sarta gumati ka pihak Purajaya. Tah kitu ari jujutanana mah Bah. Sok sanaos di Purajaya mah abdi teh mung janten purah ngurus kuda. Nanging abdi mah ngaraos bingah margi kahirupan oge janten robah. Insya Allah ayeuna mah abdi teh parantos bebalik pikir Bah. Ceuk si Ujat dina tungtung caritaanana. Syukur ari kitu mah. Jeung nyana deui ari dihareupeun Prabu Purwita mah moal bisa ngabohong maneh teh. Atuh perkara si Kurai jeung si Jemlong keun bae teu kudu dijadikeun pikiran. Daunggal jalma oge boga jalan hirupna sewang-sewangan. Pun we perkara eta mah teu kudu dikuar deui. Ayeuna anu matak narik kana ati Abah mah perkara si Geot ya. Nah bener eta budak teh salaku panglima naga. Nyaduka atuh Bah. Bakat ku kasieunan we rupina mah mata Prabu Ruswana dugi ka langsung kagungan panjang kanu sarupi kitu teh Bah. Dari jalmina mah biasa bae. Basa tadi oge ngiringa bukbak tegalan sareng abdi sadaya prajurit. Ngan anu jelas di antara sakitu seueurna anu ngiringan saembara Iwal Janggiot sorangan anu mampu ngalandongan Nimas Putri mah Bah. Muka tegalan keur naon kitu Raja Purwita teh? Kangge lembur anyar Bah eta teh. Ki cariusna mah Bah. Barabat wae si Ujat cacarita deui nepikeun sagala kanyaho jeung sakur-sakur perkara anu geus karandapan ku dirina.
Untung si Kurai jeung si Jemlong teu nepi ka tiwas mangsa nyareupan pihak Purajaya. Ceuk Bah Apung sareng sena si Ujar cacarita. Muhun Bah, sok sanaos duju aya di pihak anu benten. Nanging da ari abdi mah tetep nyaah. Upami parantos aya waktos anu sae mah hoyong ngajak aranjeuna. Supados tiasa tarobat sareng bade diajak bilu ka Purajaya. Geus we perkara si Kurai jeung si Jemlong mah. Urang eureunkeun ulah dicaritakeun deui. Ari budak anu ngaranna si Geo teh. Saha guruna cenah jat? Bah Apung mah siga anu tetep hayang ngaguar perkara si Geo. Saurna mah Nyimas Nurmala, Bah. Jirim Jangkung Badak anu tadi timbang ngaregepkeun guragiru miheulaan nembalan. Nepi ka ngarenjak Bah Apung oge mangsa ngadenge eta ngaran disebut-sebut teh. Nah bener eta teh. Bah Apung siga nu hayang mastikeun. Ari anu ditanyana timbang nembalan ku unggeul. Abah oge jadi sapapa sapamanggi jeung si Ruswana ari ayeuna mah. Yen eta budak anu ngaranna si Geot teh salaku panglima naga anu baheula nakung si aya dina uga Ki Ageng Laya. Sabab tina ciri-cirina oge alakur pisan. Nu kahiji bisa nyageurkeun sagala panyakit. Sok sanajan geus sakumaha parnana oge. Atuh anu kadua eta budak teh raket pisan jeung Nyimas Nurmala salaku pihak anu ngawasa Walang Geni dina jaman anu tiheula. Yakin Bah? Si Ujat neuteup ka guruna. Geus yakin pisan Abah Majat. Kusabab kitu maraneh oge kudu hormat ka eta budak teh. Sok sanajan tacan nyaksian sacara langsung dina perkara kasaktena. Tapi marane anggar kudu ngahormat eta teh panglima naga jika nama numutkeun uga ti Ki Ageng Laya. Anu duaan timbang arunggut-unggutan. Lumayan lila ngaguar perkara si Geot teh. Debah Apungna siga anu banget panasaran. Aya hiji hal anu teu acan didugikeun sareng hoyong ditaroskeun ku abdi ka salira teh Bah. Cek si Ujat mangsa wangkongan eureun heula sakeudeung. Perkara naon eta teh Jat? Perkawis jalmi sakti anu jenenganna Nyi Mawar Ireng. Nah leres kawit nama eta teh garwa Abah. Rada aya anu beda tina paroman Bah Apung mah mangsa muridna ngomong kitu teh. Bener pisan. Gening sok sanajan ku Abah teu dibejan oge antukna mah manete teu burung nyaho. Tapi teuing hirup keneh atawa henteu jalmana oge sabeureuh teuing deui geus teu dipikiran ku Abah mah Jat. Aya keneh Bah. Ayeuna teh janten bilu ka pihak kerajaan Walang Geni. Anom keneh deui salirana oge Bah. Geus nini-nini ari sabenerna mah Ujat. Ngan pedah manehna teh bisa robah wujud. Alatan mibanda pusaka pameruh naga. Nu Abah eta pusaka teh ngan dipaok tak ku manehna. Leres kitu pisan kasauran Prabu Purwita oge Bah. Tapi kajeun teuing da geus lain-lainna deui ayeuna mah. Atuh perkara pusaka oge geus dengarep-ngarep ari Abah mah keur nanaon barina oge dan geus kolot Abahna oge. Nah Abah teu aya maksad kangge ngadahup deui Bah. Teu sarudi abrig-abrigan. Abah mah geus betah hirup nyorangan numpi diri. Komoh geus kolot kieu mah. Karingan agawan datang na ajal we. Jeung bisi maneh hayang nyaho
Abah mah geus teu hayang nginget-nginget si Nilam. Matak tara nyaritakeun ka maneh oge geus dikubur jero-jero eta awewe nu ngaran si Nilam teh jan. Oh, janten Nilam teh jenengan asli nabah? Leor ka pamegat sanes ari saur Prabu Purwita mah bah. Laras eta teh bah. Masih keneh ka kulawarga Karaton Walanggeni leorna oge. Si Darta ngaranna teh. Tapi aki meureun ari sirusuanna mah. Tapi geus eueuh ari ayeuna mah si Darta na oge. Maot bah. Malah mati lar dunjana oge masih keneh ku si Nilam. Di baruang ku racun. Teuing naon ari nu jadi masalah nama. Teu apa aba oge. Nah geuning. Teu dikukumaha ku pihak Walanggeni oge bah. Eta Nyimawar Ireng atawa Nilam teh bah. Nyata ya nu nyahun saurang oge kana kajadian eta. Abah oge teu bener-bener jauh ari kana duduk masalah nama. Ngan abah yakin pisan paehna si Darta teh alapan di baruang ku si Nilam. Sabab apal tina ciri-ciri pangaruh baruangna. Hayang mibanda haratana wungkul jelema eta mah matak nepi ka tega hianat ka abah oge. Hapunten atuh abah. Bili manah abah kasuat-suat deui ku abdi. Si Ujat guragiru menta hampura. Mangsa tina cara ngomongna Bah Apung geus rada beda. Bah Apung timang unggeu. Sanggeusna katembong rada rumahuheula. Upleg pisan wangkongan antara guru jeung anu jadi murid deh. Nepi ka waktu oge teu karasa nyerelekna. Ari anu keur jadi salah sahiji bahan wangkonganna mah. Nya Nyimawar Ireng anu ngaran aslina mah Tetela Geuning Nyinilam. Harita teh Nyimawar Ireng keur ngadadempes di satukangeun durungkunan anu teu pati jauh ti luareun benteng Karaton Purajaya. Jeung si Suweta anu jadi muridna harita teh. Geus poék pisan kaayaan alam oge dina mangsa harita mah. Apal keneh kana ambeuna Suta? Tanya Nyimawar Ireng kalayan haharewasan pisan. Moal poho uing mah nyai. Alus atuh. Engke lamun sakira-kirana eta mangkluk geus tibra. Bongohan sarta langsung alapatina we Suta. Si Suta timbang unggu. Teuing geus panggih, teuing acan. Atawa teuing kumaha. Pangna si Suta geus bisaeun ngambeuk awakna si Geot. Perkara anu duaan nepi ka bisa aranjau ka eta patempatan oge teuing kumaha caritana. Da padahal mah diunggal wates karajan oge loba anu jaga khususna makhluk gaib. Tapi geus tangtu loba pisan anu jagana ari di karaton mah nyai. Lah gampang perkara eta mah Suta. Tanya nu ngomong deui, taya nu ngomong deui. Geus kitu mah duanana timbang ngadadempes dina tempat panyumputanana. Sejang ngadagoan waktu anu sampurna. Ari anu keur diincerna mah nyatana si Geot. Harita teh geus ngampih ka pangsareanana. Da memang geus penting pisan harita kaayaan teh. Tapi teh langsung sare. Si Geot mah ngadon sila dina luhur ranjang. Bari jeung semu hulang-hulang siga keur aya anu dipikiran. Sampurkeun jeung tukudu ngariweukeun. Mangsa ngadenge anu ngreteg dina batina samodel kitu teh. Gancang bae si Geot mah nembuskeun panenjona. Katembong ku si Geot, si Suta jeung Nyimawar Ireng masih keneh ngadadempes dina panyumputanana. Tetela geuning ari si Geot mah masih keneh bisaeun nempo ka Nyimawar Ireng.
sosanajan mi banda pusaka pameruh naga. Manungsa lain, bangsa dedemit oge lain ieu mah. Nah, bangsa nanaon atunya? Kitu gerendangna si Geot. Si Suta siga nama anu dimaksud. Bismillahirrohmanirrohim. Si Geot mancegen pateka danana, jerut turun tina pangsareanana, serta kebat keluar ti eta ruangan. Bade ka mana, Jang? Tanya prajurit anu keur bagian jaga mangsa pasang rok jeung si Geot. Hoyong niis di taman, Kang. Nuju sesah mondok abdi mah ieu teh, Kang. Bade direncangan moal. Ah, hatur nuhun, Kang. Tekedah. Wis ah bade nyalira wae, Kang. Oh, mangga upami kitu mah, Jang. Bilih peryogina naon mah calukan we nya, tong asa-asa, Jang. Hade pisan si keprajurit anu keur kabagian jaga teh. Teuing dumasar kana parentahna Prabu Purwita sugan. Atuh sanggeus nunuhunan sarta amitan, gancang bae si Giot mah muruk ka taman. Anu pernahna aya ditukangeun wangunan karaton. Sok sanajan dina kaayaan peuting, eta taman teh masih keneh katempo endah. Dabubuhan kacaangan ku sinar obor anu narancep di ditu di dieu. Ge si Geot teh diuk dina hiji batu. Pikeun sakadapan panona timbang gular-giler siga anu keur nitenan kaayaan. Jung kajleng las. Sanggeus pangrasana taya anu nganyahwankeun mah kalayan ngan ukur dina sakali gerakan. Sanggeusna ngagajleng mapakeun bet mapakan benteng karaton teh. Jirim si Geot langsung ngiles si ganu diterui ku beleg-begna peutik. Di sejen tempat, Nyi Mawar Ireng Ma jeung si Suta harita teh keur masih keneh ngahepep di tempat panyumputanana. Kesal uing mah Nyai. Si Suta ngareret kanu jadi guruna. Ah, maneh mah tara sabaran pisan. Daguan sakedeung deui. Tapi ka si Giot nages bener-bener tibra. Kabru tunduh atu uing na oge Nyai. Lah, siama kawas. Buta. Gebeng. Nyi Mawar Ireng. Pon kitu deui si Suta. Lain deui pating larenjagna. Mangsa ujug-ujug ayanu nyarita kitu di tukangeunana teh. Tapi dina kaayaan keur kitu. Ujug-ujug. Waktos nah kabujeng seep wadia balat ateh ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Mudah-mudahan enjing pageto tiasa dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.